Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ilmihi fid dharain amin ya Allah ya rabbal alamin. Kullu bani adama ari sakabe anak Adam yang musuhu etanya baka bani Adam saha asyaitanu syaitan. Ya mawaladathu dina poena ngalahirkeun ka itu bani Adam saha umuhu inungna ieu bani Adam. Ila Maryama angin Siti Maryam wabnaha sarang anakna Maryam. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Muslimun Imam Muslim an Abi Hurairah katampi ti Abi Hurairah. Kulo muskirin ari sakur-sakur anu mabok khamrun eta arak. Wa kulo muskirin sareng ari sakur-sakur anu mabok haramun eta haram. Wa inna 'alallahi jeung sayaktosna eta tetep ka Gusti Allah la ahdan aya perjanjian liman pikeun jalma syariba anu nginum ieu eman al muskirati kana pirang-pirang anu mabok ayaskiahu kana yen nginuman Allah ka ieu eman mintinatin tina taneuh lumpur al khabali tegesna taneuh ahli neraka anu bau araki ahli nar tegesna kesangna ahli neraka. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis sah Muslimun Imam Muslim an Jabirin katampi ti Sayyidina Jabir. Kul pek dahar anjeun, wasrob sareng pek nginum anjeun, walbas sareng pek make anjeun, watasodak sareng pek sodakoh anjeun, bi ghairi israfin barina henteu leuleuwihun, wala makhilatin jeung henteu gumede. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis sah Imam Imam Ahmad. Kullu musawwirin ari sakur-sakur tukang ngagambar, finali eta tetep dina neraka. Yuj'alu dijadikeun lahu pikeun ieu musawwir bikulli suratin kalawan sakur-sakur gambarna. Sawaroha anu ngagambar kana itu surah. Naon nafsun nyawaan patu azabuhu maka nyiksa itu surah ka musawwir fi jahannama dina neraka jahanam. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Muslimun Imam Muslim an Ibnu Abbasin katampi ti Sayyidina Ibnu Abbas. Kullu mauludin ari sakur-sakur anu dilahirkeun yuladu eta dilahirkeun ieu maulud alal fitrati netepan kana suci hatta yu'riba sehingga pasehat anhu ti itu maulud naon lisanuhu lisana ieu maulud pa bawahu maka indung bapana itu maulud Pa'abawahu mangka ari indung bapana itu maulud yahawidanihi eta ngajadikeun Yahudi itu duanana ka maulud wa au yunasiranihi atawa ngajadikeun Nasrani ieu duanana ka itu maulud au yumajjisanihi atawa ngajadikeun Majusi duanana ka itu maulud. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis saha al Aswadu ibnu Sari Aswad ibnu Sari. Kalimatul faraji ari pirang-pirang kalimat anu matak ngabungahkeun la ilaha illallahu eta lapad la ilaha illallah. La ilaha teu aya di pangeran illallahu angin Gusti Allah. Al halimu anu banget bageurna teu gancang nyiksa al karimu anu mulya. La ilaha teu aya di pangeran illallahu angin Gusti Allah. Al aliyu anu maha luhur, al azimu tur anu maha agung. La ilaha teu aya di pangeran illallahu angin Gusti Allah. Rabbus samawati anu mangeranan pirang-pirang langit asab'i anu 7. Wa rabbul arsyil karim sareng anu mangeranan aras anu mulia. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis sa Ibnu Abi Dunya an Ibnu Abbasin katampi ti Ibnu Abbas. Kalimatani ari dua kalimah khafifatani anu hampang duanana ala lisani kana lesan sakilatani anu berat duanana fil mizani dina timbangan habibatani anu dipikaresep duanana ila rahmani mungku Allah taala. Subhanallahi eta lapad subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahi wa bihamdihi eta lapad subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Subhanallahi maha suci Allah wa bihamdihi kalawan muji Allah. Subhanallah maha suci Allah al azimi anu maha agung. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Syaikhani Bukhari Muslim.
kulu tamrin kulu pek ngadahal aranjeun atamro kana korma ala roiki ngurangan kana ciduh fa innahu mangka sayaktasna itu korma yaktulu eta ngabunuh itu korma aduda kana bilatung rawah ngariwayatkeun kana ieu hadis Dailami wa Imam Dailami ane Ibnu Abbasin katampiti Sayyidina Ibnu Abbas kulu syarabin adi sakur-sakur inuman askaro anu matak mabok itu kulu syarabin bahwa mangka eta ari itu syarab teh haramun eta haram rawah ngariwayatkeun kana ieu hadis Al Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun sareng Imam Muslim wallahu a'lamu bissawab.